Ek we heula nya, Bang. Entos ek we heula. Kemana? Oh, heula. Mau mondok di dia. Moal. Ji. Mau mau pulang. Ah, orang ke kota mah. Mbak sareng Isin mendingan. Pulang heula, Bu. Ayo atuh. Nah, atuh. Ayo. Ayo. Wah. Pak. Capek itu dah. Capek. Capek terus naon atuh, Pak? Malah suluh. Suluhna baraseuh, manggulna berat. Atuh poekeun heula. Kudu naon dipoekeun heula ieu teh. Teu purun gua manggulna da di imah geus pake gas ayeuna mah. Gas naon? Gas korek. Oke. Gas eta masa anu gas melon. Oh, gas melon. Tapi ngahaja-haja mau suluh ge. Da zaman kiwari wa era atuh mawana. Era dah pasti era. Lah motor pan aya naon motor ulah dipanggul. Motor-motor metik anyarnya ah. Leuheung mun lain ngiridit lecet. Mimiti meuli oh di delapan motor teh ning resep herang. Bulan kedua aing usapan hulu. Teu kaduga mayar. Kaduga mayar maksudna ka bulanana. Heeh. Yo, sugan teh mayar suluh. Ade bayar ku suluh. Meureun diduruk engke tempat. Eta tokok ge sugan teu kapeser. Tokok. Iya. Nya. Muhun teu kapeser buku boro-boro tokok. Meni rawing kitu. Muhun pada ulah jalmi we rawing. Urut atuh, Mang. Lah, moal sok. Di dieu we di leuweung mah da eueuh nanaon. Aya beas ge can di alaan tuh. Pan seueur tuh aya tuh geura tingali paling ditu tuh geura. Mana tuh. Tuh, leganya. Nu mamang. Ih. Nu mamang. Yo. Nu mamang saha? Yo, sanes urang keur ngiuhan ningalikeun. Pan batur. Santen mamang. Tuh ngopi naon mirun seuneut tah. Garing kitu. Ya naon aya tah. Aya segala di dieu beas aya sebenarnya mah mun rek ngaliwat mah ka dieu. Baju aya ya, baju. Ngan ieu teh nu teu aya teh hiji naon? Pamajikan. Oh. Anya. Aduh. Aya meureun. Aya meureun. Sugan bos sugan ge geus. Kebeli pesawatnya. Kebeli pesawat mah. Sahrini ge meureun. Moal teu nolak. Jet pribadi ya. Jet pribadi. Gitu. Can mulang atuh ka bumi. Mulang pugu ieu teh. Teu mawa jam poho 2 jam sabaraha ieu teh. Biasana ge sakuping bedug tah. Uih, lain salat ieu uih. Bedug naon heula bedug subuh maksudna. Asar wah maghrib. Oh, tentu subuh, subuh. Biasana paling ditu tuh aya saung tuh, paling ditu mah sok sok aya sarung-sarung mah biasana sok aya. Oh, itu. Salat-salat biasa. Kelapa copong tuh cau. Aduh. Cau aya. Sabun atau atuh. Yeh, bukan teh sabun, kopi sabun. Aduh haus mang. Aduh sing iyo sing eta ajinonon. Ieu naon? Ajinon lain ah. Sing racun. Terbasa teh. Aya kalapa ge yeuh. Copong, copong tuh. Yeh, copong mah tuh pan haus. Copong. Rek Pak, Pak korekna Pak. Kudu pesen cai gitu. Asa kudu moal daekeun nganterkeun ka dieu mah. Pesen aqua, naon ta aqua. Lain aqua ya atakwa naon ta. Lumayan we atuh si urang ge da naher caina kotor eta teh. Lain ieu ari hujan teh caina kotor. Sepi nya ayeuna mah duh. Nya sepi nya kesepian. Oh. Eh, kumaha ta? Ya curhat mamang atuh. Curhat mah kuring atuh kieu we tadi leuweung. Jeung naon? Biasana aya monyet nyalampeurkeun. Is lah kitu atuh. Ye. Curhat mah kudu jeung jalmi atuh. Pan eta curhat jeung jalmi mah sok bocor. Bocor ember sih. Teu bisa dipercaya. Oh, teu bisa dipercaya. Teu macul atuh mah. Atuh da lain paculeun nih mah, ini mah geus mangsa panen. Ah, atuh pacul wae kita mah kesel. Paculna olol. Teu keburu ngelas-ngelas acan, jauh. Jauh ke kota nih ini dia mah. Olol teh maksudna mah teu kudu dielas olol mah. Esot eta tidak eta mah. Ih, Pan dipaseuk. Nah dipaseuk. Pan di gitu. zaman kieu mah dipaseuk teh paribasana dielas. Oh, dielas. Terus ganti ngaran. Loba manuk mang lah manuk. Manuk piit tuh bisa digoreng da. Ah, atuh lah digoreng diingu wae ke diaburkeun deui geus loba kitu. Heuh nya teu kapikir. Ternak teh maksud ternak teh dilobakeun, dilobakeun, diloba dilepaskeun deui kitu. Jadi teu Biasa nama di dieu teh mun sare teh Tepungna. piit hungkul. Ari parena ka mana piit hungkul? Pare teh seep geura aya aturan piit teh segede samak. Ora tuh ngegede hiji eta teh. Atuh hiji piit ge segede naon ngaran teh, segede muncang. Bayangin itu segede samak mun sabaraha kintal eta piit. Allah, Allah. Kacida. Hiji segede samak teh. Heeh. Atuh rek panen teh wayahna we ngala piit goreng gantina hayam. Mang sendalna butut atuh. Ah, atuh sendal di kaleuweung swallow. Lain swallow ya teh. Mang atuh. Sendal santai slow. Swallow. Slow santai meuli lagi online tuh geura baca tuh. Heeh. Kebeli online atau mengerti online deh. Ah, online belanja COD. Ah, COD wano guys. Iya. Bayar di tempat eta ge aya urang are urang dibawa deui. Teh kemana nya teh? Mun makal ti bumi atuh mah. Tuh, tadi teh makal teh mah ya angin. Aya angin mah lieur kade angin harewos saeutik. Mas mang aku heula nya, Bang. Entos aku heula. Kemana? Oh, heula. Mau mondok di dieu. Moal. Jih. Mau mau pulang. Ah, orang ke kota mah. Mbak sareng. Isin mendingan. Pulang heula, Bu. Ayo atuh. Pulang atuh. Ayo. Ayo. Wah.